Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, disambung rasa hari Minggu nih, kedatangan tamu. Biasanya di ditu tuh bari ngopi, ayo nama kusabab hujan. Hujan, wadang. Hujan ageng, jadi di dia ya hujan besar nih pemirsa. Di saung tani ini nih saung. Saung butut ini dinamakan saung tani karena memang di saung. Tanina tani doma bari ternak, bari pepelakan lah. Ngobrol dulu pemirsa. Pak nami teh saha pak bapak teh? Bapak heula. Pak Heru. Ari ye murang kali bapak. Kang saha nami Kang? Heru. Toh, dua nana Heru. Iya. Oh, Pak Sutarma. Iya Kang Heru. Kang Heru. Kang. Ieu bapak mah pernah meser doma. Pernah meser doma bitnak ti payun. Ayeuna ngarojol deui ka dieu. Dedeyen, dedeyen. Kang Heru, kuma dongeng na ya, hari ka akang masuk ngari tarapan bapak nu ngurus doma mah. Ngarit seminggu sekali libur. Oh, libur damal ya. Damal di mana damal? Damal ya buburu ka tetangi Ciken Icalan. Oh, Icalan. Alhamdulillah. Nyunah pamirsa dagang ternak sunah wungkul. Terus kumaha ya kawita di mana itu nama Majalengka na Kang Heru di Palasa kecamatan apa Ustaz? Desana Sindang Haji. Sindang Haji Palasa Majalengka. Iya Majalengka. Tabu sabaraha teh ditu? Budak lapanan. Hujanan ayeuna mah. Hujanan. Ya kumaha tos gaduh doma di itu Kang Heru? Gaduh lima baranak nanti dia. Oh lima. Tipayun teh meser sabariji Pak? Tilu. Katilu anaknya sajodo anu jaluna geus gede kumaha petetna anakna oh tos desa de kitu indungna tos kawin deui teh acan oh sasanakan deui teh acan dikawin deui kitu acan dikawinkeun deui kumaha dongengna ieu pangna hayong nambihan deui pan itu geus aya do mati dieu. Resep. Oh, resep. Oh, resep. Ya kegiatan tos. Semuanya tos. Iyalah. Tos buktos. Jadi ayeuna teh yang namihan populasi. Nah, eteng-eteng nyimpen artos, Kang. Di domba mah. Nabung lah. Ya, nabung. Kang Heru geus rumah tangga acan. Teu acan. Komo bujangan mah mungkin can boga kabeberat nyimpen artos nya panya. Seneng-seneng weh heula. Itu ayeuna mah osok mantuan ngarit saminggu sakali. Sok nyoo doma. Nyoo. Pulang damel nyoo malam-malam ge. Ya nuhun lah tiasa ka dieu deui. Terus hayang nu kumaha teh doma teh? Dongengna pan doma mah barang hirup Kang Heru. Kumamun isuk pageto aya naon aya naon siap mentalna ieu teh? Siap. Siap kemaritas da baragus sudah tiasa belajar. Belajar. Mudah-mudahan we manjang. Ya, ya. Ya gini nih pemirsa Kang Heru ini namah di bibitan daraan sama petetan ya Kang ya. Mohon. Ieu do mana ya anu tos kapilih tadi. Nih hujan pemirsa kalau sudah begini kumaha can aya jukut ya Pak. Can marab can naon. Ini dombanya pemirsa kita lihat nih petetan bahan big akhirnya dibawa ke nah ini akhirnya petetan dibawa ke Majalengka mau dianterin petetan super bahan big pemirsa. Oh. Beral pileuleuyan jang cing mulus baranahan ditu jeung bikang-bikangna. Ini sama betina yang daraan kelas B, kelas sedang. Nah, ini kan dianterin lagi sakit mata tapi menuju sembuh. Ya nanti obatin dulu lah. Ya gitu pemirsa dombanya kita ijab kabul dulu. Nah itu pemirsa dombana
kan dikirimkan hari ini rek jam sabarage dikintunya kangnya kintun babari jalana teh hese babari gampil langsung apa belum untuk buru-buru diantarkan bakal inget wae ka doma yang buru-buru itu benernya bener karunya akang hujanan ka dieu kumaha nya abdi ge wayahna gitu capek-capek ge kudu diantarkan walaupun masih ada tamu dari Ciamis Panawangan pamirsa kang sok naongan konteng saung tani tara naongan wae sabara lami berarti ti nyandak nu kamari abdi mah pak oh ti nyandak anu di sana apalna ti Papuji kan heeh ti nyandak tah naongan wae gitu dah resep makan hoyong ka dieu wae iraha ieu ka dieu gitu kan alhamdulillah enak tepung oh biasa calik di kursi butut ya di saung nama kenging domba ya wis teh jangan telengoh lah telengoh gitu nya tebih-tebih teh penting mah aya bikang petot-petot ge anakan aya jalu pasti ngagedean ya gitu pemirsa ya kumaha konten saung tani ngabantos teu ngabantos komoain mah di grup jadi belajar terus hayang paham ya ke nomorna ka abdi ke nya dimasukkeun di grup lah ya kang nyangakeun dumana nampi artosna cing barokah kasadayana kang Heru usahana cing lancarnya rezekina cing kagentosan deui kunu langkung sae kunu langkung ageung akangna sehat bapana sehat pak bapana sehat tah ieu ye dibuka kaosna ye pamirsa biasa noongan teh eta tah anu pentingna mah sablon baru ye jadi gambar baru ye lamun can aya kaos saung tani can sah oh bener yo padang tuh pemirsa akhirnya bagus ya mah akhirnya Kang Heru ngaboyong domba sa jodoh mudah-mudahan mulus baranahan di tempat barunya kita nganterin domba dulu malam ini sore ini tetap semangat pemirsa ya. Salam ngarit salam berternak mangga jeung ternak wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nyampe pemirsa hujanan teliren tidak berhenti hujan dari tuh akhirnya ngungsi pangku di pangku pak ngan kedah keduaan berat kayak orang lain lah eta petete berat teteh alit-alit ke sanes alit dah pukuh ge ngorak kene ngan berat kemana tuh pemirsa alhamdulillah nyampe itu hiji deui tuh keduaan berat tuh wah paingan hayang buru-buru da kanangna weuteuh paingan atuh hayang buru-buru kanangna hayang buru di eusian aduh ya aduh ya bitnak teh ya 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 anak kedua kalian alhamdulillah. Nih doma dari saung tani dulu bawa bitnak ini anakna sajodo sama itu. Nah, ayeuna geus anakan deui itu tingali. Paingan datang deui atuh. Harga mah teu ngabobodonya, Pak. Aduh. Tuh, alhamdulillah nyampe pamirsa tuh tingali ini kandang bagus jadi miring. Dari sini miring jadi rumput nanti ngumpul di sini deket dan capek perjalanan tengborok doma orang lagi capek aduh hari ini tiga orang jeung tatangga sebelah tadi ngagusur doma nu Jogja nih kan anu Jogja anu hiji deui anu palih dituna pak nah itu di eta tatangga sebelah nu teh biasa pas rek angkat pisan kan masih hulang-hulang bingung keneh perkenalan heula lah anu ieu cing hulang-hulang keneh ya gitu alhamdulillah nih panyangakeun do mananya cing mulus baranahan kan lah beki resep ayeuna mah kita mah pulang deui pamirsa ke Sumedang ting peuting oge hujanan ye aduh gagah ya ternyata obat nyeri soca nama da geus rek damang ke upami obatan deui mah ku jeruk nipis ya tiasa per tetra ya dipasihan
Tanduk kal gagah. Galingan keneh. Dileuleuy anjang aduh, tadi nama moal di kaluarkeun ngan ya. Keun wae da itu geus datang di anu berontok Jogja. Tuh di jamu pemirsa nyerok kanang. Aduh. Sate tuh ibu ngarepotkeun we. Alhamdulillah kalau sekarang tiasa kadieu.